Naon semua anu rurusuhan lulumpatan. Sumuhun. Anu mawi Kang kaula teh sejamunu tulung margi teu aya deui solusi, teu aya di jalan keluar. Sumuhun. Teu aya deui anu bakal bisa ngarengsekeun kana ieu pasualan. Dah. Salira anu jadi saksi na alam dunya boh hade na boh gorengna. Munu tulung di udag-udag tuang putra Dawala. Cara ngungkulanana kedah kumaha sagala rupa ilmu teu mampu, sagala pangabisa teu mempan, petugas kabeh sadayana ngelai ku ayana kasaktian Dawala. Jadi nya kedah kumaha kaula cara ngungkulanana. Tah kaayaan sawarga widadari pating jararit para dewa pating karocea kawah candra di muka cing beledug nu teh papadana. Ieu teh jang bongan bangkong euy. Jalanan eta kodok teh teu tua teu dosa. Nah bet nyalakeun bangkong, bongan bangkong kacai teh dimandikeun. Bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Oh, bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cabeti. Bongan hirup loba ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Kumaha ngaran-ngaran Raja Tri Loka, Tri teh tilu loka alam. Hiji alam maya pada, dua, dua alam madya pada, tilu, katilu alam marsa pada. Raja nu ngarajaan raja, narpati nu nganarpatian narpati, ratu nu ngaratuan ratu. Hartina geus tembus aningali na teh geus muka sapa tobros teu aya tedeng aling-aling. Tapi kunaon sia silo sieun ku si Dawala rumah sakti timalan sia na mata peda keur mah dina diri kasieun kata mata mah hate getek nempo kaayaan si Dawala anu salilana bebarengan jeung dewek gengsi merenya. Heuh lamun geus ditunggalkeun mah deuleu tong boros si Dawala reungit reungit atawa rametuk makhluk nu pangleutikna sok tunggalkeun jajadian saha eta. Sedangkan utek tongo walang tagar roh peti gogodongan tunggal makhlukna tunggalkeun atuh ku si lain. Nah bet kahalangan ku si Dawala ku rupa, nah kahalangan ku miskina tobroskeun ka nu boga rada poek keneh. Heuh eta nu dicarekan ku aing teh poek. Tah gunana ditakinan teh deuleu. Lain nu rek dikubur dina taneuh nu ditakinan teh. Eta hate nu paeh. Si lain teh kahalangan ku ego pinter. Dumeh Raja Triloka sombong ku kapangkatan, sombong ku kalunguhan. Jadi we pipining teh. Coba serenkeun serenkeun eueuh naon-naon jelema mah deuleu.